Sedangkan teh ku Allah teh misi sakit. Ya, geus matana makan jadi boga boga perasaan anu geus nyatu teh ya. Jadi seperti perbedaan nama. Itu mah henteu ieu teh si gambar. Teh Anis salakina sabaraha? Tenang agar tegak tenang sih. Apa nu ka Arab dua kali. Teh Ani teh. Teh modal teh kali ka Arab itu sabalik ke Arab kitu lah. Jadi kan kana kakek. Coba kan. 200 wayang sekolah baheula mah. Wayang makan ka pasar. PR dinya. Heeh, na PR dinya teh dek meuli bangsa dek paket. Banyak kotak balik jam 5 kieu teh. Sebelas juta kan kotak. Motor, duit, duit gede. Ya, ya baru pernah ada yang ngali. Heuh, baheula abi ge keur dikieu PR cenah dipegat cenah dirampok. Eh, dirampok, tiuan kitu. Salah dia. Teh kayaknya masuk ke teh sok isuk we biasa anu ke pasar tara subuh. Paling mun subuh diatur ku sarangan. Mun barang dagang. Ayo sarangan. Aing kabayang sih, nah, balanja bangsa minyak paket teh keur geus keur paket segala. Segala rupa sih dibantoli. Oh, tuh kudu kerampok teh. Kerampok. Untung selamat ieu nya. Untung sampai jadi pae. Yo dihalangkeun cenah. Ayo mobil Mang Ade ka itu jalan Cipada, ai Ca Ani kalah ka jalan dinya da bareto masuk ka dieu ka Cipada nya. Cek urang teh mobil Mang Ade heuh. Cilaka, cilaka. Yo dihalangkeun ku kacau. Eureun heula. Paketnya duitna. Oh, duit paket. Eureun heula, Ca Ani teh rek ada nyingkirkeun eta nam tangka cau. Jadi kemreng. Tewa. Ini nepi ka Arab. Oh, tadinya teh nepi ka Arab dulu teh. Pan balik di Arab bisa teh. Jadi we ngayakeun paket sama ini deui mah nya usaha, mah kadang suka modal. Nya dirampok. Geus eta teh, heuh ieu deui, we ini deui bisa dirampok teh jadi dua kali. Sampai deui nya di Arab deui dua kali. Dua kali ke Arab. Ini lalaki teh ka awewe. Tuh bagus. Orang Cianjur. Cianjur kan loba lalaki caricing awewe ka Arab. Oh, jadi di DG ka bawah. Cianjur dua kali ke Arab, Cianjur ini ekonomi Badong gitu ya. Semoga modal. Badong di pasar. Ini bisa juta Cianjur gede, motor ongkos tapi euweuh sih teh kami. Ka ayeuna oge. Tapi naon. Itu turun terbang kantor. Apa? Udah ayeuna nuding kayaknya bisi salah. Dapat salah bos kan. Itu nu sarapan bos itu kan kiri panon. Itu bos kumaha tuh anjir sarieuna aing. Terangkos. Saroak. Namun teu diterangkos teh buka kepala si anu si anu si anu apa. Nya itu. Tadi PR jelema hiji acan PR eta. teuing. Baheula mah sepi keneh nya. Geus sepi keneh baheula mah. Baheula mah sepi keneh tuh ayeuna anu. Urang kamari geus aya dandanan dianteun heula ka bapak da heula. Jam 5, jam 5 kurang. Jam 4.30. Pasar. Orang di pasar, aku ke pasar, nanti udah coba Di mana? Di Grand Hotel, Lebak Grand Hotel. Di ke pasar, sorangan. Kalau nya mending ieu pisan. Mending lain Kudu di tejet, cenah. Rampok. Bojong, orang bojong udah di Pararegal. Iya, di daerah sok caning di daerah urang keneh baheula. Kumaha geus eta urang di daerah urang keneh Grand Hotel. Pada tahu di dinya di eta di kaos. Meres di dinya bisa, heuh meres bisa kieu lah. Meres barang kita di dieu, di dinya ada di paok ieu mah. HP na, HP. Iya, iya, Di mana? Artinya di Grand Hotel. Bisa. Itu anak buahnya itu mengalir. Untung HP-nya. Jadi teleponan teh aktif keneh, pun penting oge. Cinta bae ka dieu mah ditebusnya. Eta na we cek teh naon, Orang bere duit eh. Moal daek kerja sih ditangkep. Lain HP na ieu mah ngintanan kartuna. Kartuna nih geus sok araruhun gitu. Bisa teh diaktifkeun deui kan? Oh, teu aktif. Henteu, diaktifkeun ka pusat ku urang ka Garut. Henteu ah ngintaan deui. Ade ge geus salaki teh salaki itu gratis kan? Heeh. Ka Garut diaktifkeun. Ka cenah ka itu we aktifkeun cenah ka Garut cek eta teh we da hararea mun ka itu mah ah ngintaan deui. Coba deui. Eta teh anyar. Teh nomor HP na teh. Meuli deui ti ditu. Ti anu. Masih can naik deh, banyak jempling kene tukang emas deh. Teuing. Aing lamun naik itu juga. Asa turun cenah teuing. Nya, ini kan turun, turun terus. Kumaha cenah turun. Ulah mending naik kan teh jualan, teh turun deh cenah si jualan. Tapi ngajual ka itu mah cenah mahal samarang mah cenah cek si Ella, si Ella beli pengen jual bulan keur mayar si Ujang. Asa keur murah murahna. Eh, eta bisa deuk nebus, deuk ieu deuk naon? Deuk ngiluan itu naon THB teh. Kamari? Heuh. Nya sabaraha cenah? Ting 600 ting sabaraha anu meuli heula teh. Ella udah ke Semarang dijual. Aya mah anu anu tapi anu harga 500 mah anggar bae. Potong 10.000. Heuh, ieu mah si Ella keur murah meuli 600. Nya anu keur murah anu keur 200 mah. Lain anu keur meuli urang kan keur meuli 600 kan lamun harga keur mahal kan kayak batu kan gitu. Sa si Ujang edek naon ya ka THB we kitu heuh. Heeh. Sa pameakan kan kamari. Meulina kan ke 500.000 ke 600 kan kongkorong per 700. Oh, teh nu meulina. Heeh. Anu ke 200. Teh mah berapa kabeh oge. Lamun ieu 400. Eta 400. Teh itu sakieu teh da gede euy duitna teh bareto teh. Oh. Asa naik ya mah naik. Atuh ya naik. Lamun ieu keur murah. 700. 200 naha, penting 200 ting sabaraha. Lebar keluar buka pengabut. Beri deui. Bari-bari ke nama. Oh ya, ini gratis. Geus disiaran teh setan. Iya, iraha aya nu setan, daftar aya nu gratis. Baheula mah aya dina seni, seni. Nah, yang pencetan sok buruhan ke abi, abi besok pencetan awak ge ngeunaheun salaki geus ngeunaheun. Oh, ya sok mencetkeun. Heeh, salaki rutur. Salaki nanggung bisa tepa. Sok heeh, salaki nu nyeri ieu, ya barang kopletanya tepa. Kalau pencetanana. Teh Eka kadang batu pencetan ke payung. Heeh. Pencetan ke awak nyeri awak naon. Soalnya tukang pijit nya geuning nya. Heeh. Tukang pijit sarua. Urut. Heeh, ngurut bisa, bisa. Ngurut budak. Ke budak bisa, ngurut budak. Ngarinuk, nah, ngarinuk kalau berak nya. Itu hayang pencetan teh tah ka barudak ieu keburukan. Aya kasih hujan, aya kasih budak cikal. Lagi mana?